Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, nasta'inu ala umuri dunya wa din, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi wassalim. Amma ba'du. Tah ieu kalarasan kadongkapan tamu ieu, Bapak Nana. Tah ieu aya Bapak Nana ieu. Di mana kawit teh Pak Nana? Di Jagara. Alhamdulillah, tos sumping ka dieu, nuhun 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 nuhun. Tah, minangka bubuka urang dangukeun Neng Gebi Clay Rena Dewi yo nuju amengan. Di piwarang ngaos sok ngaos ngaos ngaos. Teu acan TK pinter ngaos teu dikudung dan nuju ameng. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma abattum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Lakum dinukum waliyadin. Saha anu kafir sareng saha anu kupur, saha anu calik di pipir sareng saha anu calik di dapur, para wargi atos uninga. Saha tukang pahpir, saha tukang pupur, saha ari malampir, saha ari Madonna, saha ari Maradona, saha anu osok marab domba sareng saha anu osok marab manuk tikukur. Para wargi atos uninga, anu jelas urang kudu hirup dina tungtunan Allah sareng Rasul supados salamet di dunya, salamet di akhirat. Hirup dina jalan bener anu teratur, anu diatur boh ku Allah, ku Rasul sareng ku urang dina jalan bener. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tah, Neng Gebi Clay Rena Dewi teu acan TKG tos pinter ngaos, hatur nuhun yo. Jalma anu tara salat eta disebut jalma naon? Ah, disebut jalma kafir maalim. Makana upami barang damel kapireng adan waktuna salat, salat heula, istirahat, ulah ngalalaworakeun salat kitu tah. Salah imadudin, paman aqamaha faqad aqamadin wa man tarokaha faqad hadamadin. Sing sakur jalma nu ngadegkeun salat ngadegkeun agamana, sing sakur jalma ninggalkeun salat eta ngancurkeun agamana. Hatur nuhun ka Neng Gebi Clay Rena Dewi sareng ka bapanana. Di mana bapanana teh kawit? Di Jagara. Di Jagara. Alhamdulillahirabbil alamin. Salam akhir zaman ti Mang Cep Hendriana Ustad Sontoloyo Ontolohoy. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Urang antos Imam Mahdi sumping.